KDM tunaikan janjinya. Ini dia penampakan terbaru Kampung KDM Karawang. Alhamdulillahnya Bu nya. Terus jaradinya kuliah teman-teman ya. Suasana di Kampung Kampek nih ya. Rumah-rumah yang dibangun oleh Pak Dedi. Alhamdulillah. Alhamdulillah sih banyak mah. Panggung. Nah, panggungnya banyak. Alhamdulillahnya. Geus nuhun pisan Bu ge. Siap, siap, siap. Apa di Subang rakyat. Mudah-mudahan ya seueur leuwih seueur deui nya rakyat anu dibantos gitu nya di mana-mana Pak Dedi. Sampurasun dulur-dulur Cep Monji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cep Monji kembali lagi nih ya di Kampung KDM Karawang, tepatnya yang ada di Kecamatan Jambe ya, Desa Karangligar, Karawang, teman-teman. Alhamdulillah ini kampung-kampung KDM ini kampung yang dibangun sama Bapak Aing. Di sini ada sekitar ya kurang lebih 20 rumahan ya, teman-teman, dengan anggaran per rumahnya itu kalau nggak salah ini 115 juta. Jadi lokasi sini tuh rawan banget banjir ya, daerah Karangligar ini banjir terus. Walaupun di sini nggak hujan, tapi di tempat lain hujan. Kalau Sungai Citarum sama Cibeet itu meluap, banjir di sini sampai ya Allah 3 meteran sampai ke atap atas genteng. Jadi rutin banget, makanya waktu dulu itu sempat ada pilihan warga itu mau direlokasi apakah mau dibangun gitu di sini, dan ternyata dibangunlah di sini. Kalau nggak salah ya sekitaran 20 rumah lebih lah ya teman-teman. Jadi rumahnya itu tingkat beton, jadi betonnya itu tinggi 2,5 meter dan atapnya ya rumah permanen gitu. Nah, kalian pasti penasaran, yuk kita spill aja yuk. Nah teman-teman, kurang lebih seperti ini ya rumah yang dibangun sama KDM tuh. Bocil-bocil rame banget ini sore hari, kebetulan langitnya pun cerah banget ya. Mantap. Wah, keur naon jang, maraen bola. Aduh, ini jalannya kemana nih? Ternyata becek, kita cari jalan ya. Lagi pada main bola bocil teman-teman, tuh lihat, seru ya. Wah, seru pada main bola euy. Mantap pada olahraga. Nah, ini rumah yang dibangun sama KDM ya teman-teman. Tuh lihat ya, banyak rumah dan di sini pun rumah-rumahnya itu enggak berjejer gitu ya, enggak berderet. Jadi sesuai dengan tanah-tanah yang dimiliki oleh warga sekitar. Nah, sebelah sana juga ada lagi satu itu ya yang gentengnya hitam. Wih, bocil-bocil mantapnya. Wah. Wah. Rame pokoknya mah welnya jangnya. Well, nah ini salah satu rumahnya yang ada di sini ya, yang lainnya sebelah sana. Cep Monji. Iya. Muhun lalu tik. Bu, assalamualaikum. Weh, tos janten rumah teh. Atau di tempatan ya Bu? Atau di tempatan? Alhamdulillah. Wah, enaknya bawahnya pakai iya yang moe-moe bajunya tuh. Si dedeknya lagi ayun-ayunan buat santainya punya. Alhamdulillah. Iya teh. Mulai aman meureunnya teh banjirnya? Aman sih, lebih aya meureun dua. Tuh teman-teman, enakeunnya rumahnya tuh. Lihat. Wah. Pokoknya bikin betah kalau di sini ya. Paling nanti kita lihat ke arah sana ya. Kita lihat lagi. Bu, mangga Bu, bade ka dieu heula. Nah, kita lihat arah sebelah sana ada juga teman-teman. Rumahnya ada sekitaran deretan sini tuh 3 rumah ya tuh. Berjejer yang gentengnya hitam. Wah, ini rawan banjir di sini teman-teman. Banjir itu satu desa. Alhamdulillah ya, udah pada ditempatin ternyata. Nah, ini ada 2 rumah lagi. Kita lihat. Jadi sesuai dengan kepemilikan tanah warga yang rumahnya rela mau dibongkar dan warga itu punya apa namanya, punya tanah, mereka langsung dibangun. Oke. Wah, keren rumahnya, Baraya. Tuh, mantap. Bu, assalamualaikum. Ningal ieu bumi. Alhamdulillahnya Bu nya. Terus jaradinya atos ditempatan ya Bu. Atos. Saya banjir deui nya, alhamdulillahnya. Oh. Nembe ieu teh sasi kamari nya banjir teh nya. Tos lami nya. Wah, ngararungsi deui meureun nya. Meni unggal. Oh, meni unggal-unggal Bu nya. Unggal bulan ya namanya. Biasanya mah di payun mah tahunan ya. Ayeuna mah bulanan. Heeh, da kumaha atuh nya. Musim hujan. Kamari tuh kan. Nun. Ngungsina ka mana? Ka dulur. Nya anu ngontrak. Oh, ya. Buka dulu dulu buka anak. Heeh. Di anak. Alhamdulillahnya, Pak, Pak, punten. Sadayana teh bara 24. Cuman ieu nya misah-misah teh mencal-mencal. Heeh. Mantap lah nya bapak aing ieu teh. Ieu nana. Iya teh ka dieu tah. Ngajejer meureun. Oh, pagar paling mana, Pak? Pagar, oh, pagar ieu pinggiran. Saurna mah tangga anak encan nya. Pusat banjir pisan. Iya, anu anu di ditu nya. Tang deui cai sama kieu deui. Iraha. Ayeuna. Oh iya. Di jalan PNPM kan sama kieu deui cai. Oh, geus naik deui. Aduh, ya Allah, ieu. Nya nya pun unggal bulan. Geus ceudeum-ceudeum deui ieu. Eh kamari datang deui. Asal Citarum naik ge nya Cibeet. Ah. Heeh, tidak. Heeh. Heeh. Bisa ngocor ke nanti pasti jengkol ngaler. Iya. Ah, kedahna kumaha atuh nya solusina bingung. Da ieu teh tos dibere solusi ku Bapak. Lamun teu make politik Gubernur Ahok mah. Heeh. Kumaha cenah? Lamun politik Gubernur Ahok kapan Jakarta kumaha? Heeh. Ku lima pipa disedot. Heeh. Jangan dibuang ke laut. Dibuang ke laut. Heeh. Pipana segede kebo tali mah. Oh. Deui lain gini. Da ieu ge lamun rek make entong kudu pipa segede kebo, pipa segede tiang listrik ge gitu tah. Heeh. Atas listrik apa gitu. Cuman miceunna meureun ka mana? Miceunna di situ. Nanti di belah kulon Tegal Luhur. Oh. Miceun ka pintu air bak bagi itu. Bangunana teh tadinya. Heeh. Nanya ka tadi. Ininya gitu. Jalan ka Ajo. Aku mau laki ya Citarum saat. Jadi dia gede keneh wae. Padahal ieu mah ieu cai ngantong. Oh, Dalam dikenal kitu mah. Da kieu teh hasilnya nyekung teh nyekung. Heeh, nyekung. Da bae mah teu ieu sakarep mulai tahun 2006 di dieu. 2006. Aduh, aya banjir teh. Da itu ge meureunan kawas danau nya di payun ge. Ieu ngaler. Gede-gede jadi ayeuna harapan desa Karanganyar beunang. Beunang desa ge heueuh. Kamari ge pas banjir teh abi ka dieu. Desa ya di halaman desa itu mah ieu kamari. Heeh, abi ka dieu. Waduh, desa ge kabanjiran. Iya tuh dah, ini kan memang solusi teh di bapaknya dibangunkeun ieu gitu rumah. Da tadi nama meureunnan tita milih teh nya apa rek direlokasi apa ieu. Sakit teh bener yang beunang teu beunang gitu mah. Heeh. Fokus banjir pisan mah liwat. Liwat, betul. Kalau bah ditu mah da ieu pisan sakenteng ya. Heeh. Sabaraha mah tah beunang. Ini Kakuum. 45 mah aya tah beunang. Beunang kanu tingkat 2 na. Beunang tingkat 2 na paling ditu mah. Abi pas banjir luhurna ge ka dieu kan. Sareng Pak RT na dianteur make perahu tah. Oh, ini. Muhun. Ini luhur. Aduh. Nya kumaha terus ayeuna harapan ibu teh? Gaduh ieu teh kahoyong atau harapan gitu sugan sampaikeun apa iya apa sampaikan ucapan terima kasih aja meureunnya ya. Ke Pak Dedi ya. Pak Dedi. Heeh. Nuhun, alhamdulillah. Alhamdulillah ieu panjangkeun mah. Panggung. Imah panggungnya banyak. Alhamdulillahnya. Alhamdulillah. Yang penting mah nyaman, tos tinggal di dieu nya sadayana ge. Ari banjir-banjir emang tiap ieu ge heueuh bingungnya da tos didammelkeun kieu mah. Ya sing salabar we nya bah, namina ge bencana alam. Nuhun alhamdulillah nah ge. Nuhun, heeh. Alhamdulillahnya pokoknya mah mih mah sing cager sing sehatnya abahnya. Amin. Sing calageur we. Tos gaduh bumi aya mah tos gaduh tempat anu nyaman lah. Henteu watir teuing lamun banjir teh. Langsung we kaluhur-luhurkeun. Aya anu bobo geus rubuh. Oh, nya. Pisan. Anu anu bumi heubeul mah. Rubuh. Heeh. Ieu lah henteu dipangikeun mah geus beunang sabelah. Heeh, sieun. Ya geus tutup. Aduh ya Allah. Nah, itu si bapak dipangikeun ieu. Iya. Nah, nuhun alhamdulillah. Alhamdulillah. Nuhun ibunya hatur nuhun punya. Abah hatur nuhun. Sing sehatnya. Abi bade keliling deui nya. Oke deh teman-teman ya, kita keliling lagi ya. Kita lihat-lihat sekitaran lokasi di rumah-rumah kampung KDM ini. Nah, enakeun ya suasana sore, adem, nongkrong. Bah, aduh nuju santai. Wah, enakeun nya dipake ngiuhan ya di handapeun bumi. Pakai ieu. Bumi abah ya teh. Muhun, alhamdulillahnya. Kamari ka mana ngungsi pas banjir? Ka Karangligar. Ka Karangligarnya. Ngontrak. Ngontrak. Kan sabulan ngontrak. Sabulaneun. Da ieu mah apa? Pas sabulan teh karek urut surut. Oh, lami pisan ieu nya naon teh surutna teh gitu. Nah, kumaha tuh jang dah. Heeh. Unggal tahun kieu wae. Terunggal tahun Yang tapi penting abah mah sehat we. Amin, yang penting mah sehat. Sehat. Teu aya ieu, Bah, bah, teu aya penyedotan saun naon gitu lamun pas Padahal banjir. keur disedot no itu. Nah itu aya. Aya. Tapi pan moal kuat jang. Iya dah. Ya ayeuna mah da ayeuna we ngitung di PT ka dieu, di Golop, di KIC. Iya. Ya geus kumaha. Kan di Citarum meureunnya, Di Citarum. Cibeet. Ya ayeuna model Kadari di Girang, apa, turunna becai. ka dieu. Heeh. Model Bogor ka dieu, Bekasi. Jadi seueur nya. Yang geus aja mah jadi rawa. Jadi rawa. Rawa kampek. Soalnya kan ieu teh nyekung Oh, gitu nya. Jadi mariuk. Mariuk, heeh. Mariuk ya teh ka dieu sadayana. Ya emang geus sih jang geus ribu-ribu nuhun. Iya, iya. Ayeuna Alhamdulillah. teh alhamdulillah dijieunkeun lima panggung. Jadi teu melang teuing apa nya, teu watir teuing. Tinggal lamun aya cai datang teh naek ka luhurnya. Jadi da da karak gubernur ieu geuningan nya akarayak. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Abi ge ngontenna ka ditu ka dieu, ka kampung-kampung KDM nu di Cianjur aya, Sukabumi aya gitu kan. Kan saruruhan da. Muhun. Bekasi. Bekasi tah anu sami sareng rumah beton kieu teh di Sukabumi Pelabuhan Ratu. Sami ya. Sami rumahna beton kieu banjir bandang. Tah lamun bencana pergeseran tanah lamun teu longsor gitu nya, tah eta bumina bumi panggung nganggo bilik gitu. Bilik. Heeh. Sepertos ya rumah-rumah Ya, ieu geuning di lembur. pentingna asa kahuni we lah. Gitu. Nuhun, alhamdulillah nya banyak. Alhamdulillah. Geus disumbang ge. Tos disumbang ieu teh. Ya, penting mah bah sehatnya banyak. Sehat. Abang penting doa Panjang umur. sehat teh we. Muhun. Bari Amin. rezeki. Babari rezekina nya. Di menang di mana-mana ge. Amin. Ai di dieu sareng saha tinggalna? Da jeung putra. Oh, jeung putra. Sakamarnya tapi nya lebet teh nya? Dua. Oh, dua. Dua kamar. Oh, berarti meujeuh lah dua kamar mah nya. Dia tahu di Panggali itu sakamar, Heeh. itu sakamar, Oh, dua ya. iya, Nini iya, ni aki-aki mah cukup. Cukup. Heeh. Lamun Oh. arek hajat naon karak, mah Karak, bisa. ya. Nuhun. Alhamdulillah. Nuhun atuh banyak. Geus nuhun pisan dulu ge. Siap, siap, Ka siap. pemerintah teh Heeh. abah disumbang rakyat gitu. Nuhun, mudah-mudahan seueur leuwih seueur deui nya Seueur deui. rakyat anu dibantos gitu nya di mana-mana ku Pak Dedi. Nuhun nya banyak, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abdi bade keliling heula. Sok, mangga, mangga. Ieu tak ka dieu tilu tuli mah deui gitu. Tilu deui nya, nuhun siap. Oke, kita keliling lagi. Ha. Keliling lagi, lihat rumah-rumah. Iya, tah ieu tah enakeun deui saya ieu. Iya aya nu nyicingan, Bu. Oh, can aya ieu. Tuh, ini juga ya. Belum dipindahin, ini masih kosong katanya. Rumahnya, teman-teman. Masih kosong. Berarti sekitaran sini tuh ada 6 rumah infonya ke sananya ya. Jadi dari sini 1 2 3 4 5 6. Nih, sebelah sana ya tuh ada. Kita keliling lagi ya. Ah, mantap. pokoknya bapak aing. Ini makam kuburan kemarin sempat kerendam banjir ya tuh, masih banjir-banjir teman-teman. Nah, ini dua rumah nih, kita lihat dari sebelah sana ya, masuk gang-gang kecil. Nah, wah mantap pisan ya buatan bapak aing ini. Mang, wih, damang. Ieu mah aya anteun nu nyicinganna kosong. Aya. Aman ya nama teu banjirnya. Ah, mending geus banjir deui itu dah nya. Nama lain tahunan deui, bulanan walah. Berakali tuh lihat teman-teman ya. Suasana di Kampung Kampek nih ya. Rumah-rumah yang dibangun oleh Pak Dedi. Ini warga-warga sekitar lagi pada santai. Enak ya. Jadi di bawah mah biasa paragi santainya, Kang nya. Berhenti jemur-jemur pakaian, duduk-duduk meureunnya. Oh, halo Dek. Kade turuna nya nyepengan. Paur cenah aya nu labuh nya. Palih ditu aya nu labuh budak cenah. Tadi teh ngadangu di warung cenah, Bu. Anu ieu cenah naon teh? Nyungsep cenah meureunnan ti tangga. Ngadangu di warung teh saha duka? Heeh. Mantap ya, di sini dua meureunnya, palih ditu duanya punya. Hiji. Oh ya hiji. Mantap ya rumah-rumahnya. Kampung KDM.